Aya ku tega ke olot mah ka abi teh. Mun geus ditinggalkeun abi mah ku aki olot teh, mun sok tega aki olot. Napedana teuing aki olot ka abi nya. Teu karunyaeun. Ya abi kudu ka mana tuh ayeuna ieu, nik pusing ya teh lelempangan. Ka mana tuh ieu nyarek makatna. Nek neangan teh sampur-sampurna bae sugan panggih jeung borondong di jalan. Ngan aya borondong di jalan lah. Sok sedih. Nah, mani aki kolot, mani aki kolot mani teh cinta ka abi na pedahna. Pan abi teh masih muda. Aki kolot mah teh sepuh ieu moal nanaon. Abi mah nampi ieu. Ieu teh bae calik ah. Aing sok sararedi kieu. Ari aki kolot teh nih sok. Kamana tuh aki kolot teh nya? Nah, pada naha ka abi kitu tah. Abi mah mani sok pusing. Kurang kumaha abi bageurna nya ka aki olot. Ampun teuing aki olot. Pada naha teuing aki olot. Atuh aya aya brondong atuh lah aya aki olot tua mah. Nikah gila-gila teuing. Punten nih. Ih, aa. Ah, wih di mana? Abi, Mohon. Tos ameng. Ameng banyak lira bae. Mohon. Atuh di dieu. Mohon ieu di dieu nih. Calik di dieu. Oh, tos di mana nih? Ulah nyeres nini atuh. Ece abi teh. Wah, kitu ah mah. Ece. Mohon. Cek. Emang tak kitu. Nah, ti palihan mana? Abi. Mohon. Abi ti palihan tonggo. Nah. Warga baru? Oh, nah, itu suami abi mah. Aa pinten warga baru abi kembali. Naon? Osep bang geus di ya Osep mah ti orok ti umur sabaraha bulan ya? Ulah sok bohong, aa. Cih. Tanyakeun we ka Mang Buliter ka aki-aki Rabig. Ai, ayeuna teh kudu ka Bogo. Udah dong. Ah, bohong. Iyalah. Daek naon? Hah? Daek naon? Daek beunghar Osep mah pokona mah, daek sukses. Ih, nah, daek rapet di dieu heuh. Ih, moal. Ih, tapi dah kajeun Osep geus kawin. Ih, sama kitu, ih meni kasep. Ulah tua-tua, bukan muhrim, bukan muhrim. Aki olot ge ku ama. Aki olot saha aki olot? Lah abi teh curhat tadi nama. Kayak heula ulah waka curhat-curhat, ieu asal usulna ti mana heula lain jin korin lain. Abi mah asli ih jalmi tuh tuh tuh. Henteu maksudnya soalna henteu soalna Osep kakarek nempo. Tapi ana jarang ngalangkung ka dieu. Tapi ditilik-tilik teh saeutik jiga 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 Mang Buliter euy. Eta mah wa abi, Mang Buliter mah. Eta teh uwa, aa ih. Teu ngawartos ka uwa nya, aa. Ya, mani ieu buan. Ieu mani buan dah, ni buan. Nih, cicing ulah soal toel. Mana mimi, cece. Kumaha itu? Nya ce, heug heug, tapi ulah soal toel, cicing ek curhat sok. Tadi teh ek curhat lin. Ya sok ek curhat naon sok. Abi curhat lo, aki-aki mana alimun ka abi, alim narima abi, abi kurang kudu kudu dangdan, ombeh geulis. Abi ge osok dangdan, osok di lipstik, osok di bedak. Abi Dangdan. Alimun. Pelaku dangdan juga sendal capit gitu. Enggak kudu aya dandan, aya nu ngadandanan, kuaha di dandanan wios. Abi mah. Ya, gampang, tenang. Aduh, gitu bisa. Ya ningalina ka dieu. Nya, yo maksudnya kieu Osep, Osep kan sok kadang dadan artis. Yo Mang Buliter ge. Tanya ke Mang Buliter ge. Sae. Wih, yo Nu Osep bener, ah. Bener jeung tanyakeun ka Mang Buliter. Mang Buliter ge yo. Naon teh lamun aya hajat naon-naon. Misalkan Gitu abi dandanan. Ini juga artis. Ya, maksudnya ya kan segala Ambil aki olot bogoin di abi. Ya, saha aki olot saha dia aki olot. Aki olot teh geuning ah ketana bapana aki aki eta aki aki ganteng. Atuh bapak olot teh. Itu bapak aki aki ganteng seur acisna aki olot. Tapi kan ya meureun Mang Buliter ge nitah ka Osep teh gratis gitu. Udah amat kitu wae. Kan jiga saha geuningan baheula teh. Yo, kan ka Mang Buliter ge angger Osep mah nu kieu ti heula. Oh, udah nya mah kitu bae. Nya eta mah. Jadi kumaha? Erek dangdanan moal. Abi mah yang didandanan hayang geulis ah. Geus, oke siap dangdanan heula, tapi mayar. Sabaraha? Sakieu. 2000. Jika mere jajan budak orok 2000 200 200 200 200 200 200 200 atuh lah 200 200 deal atuh nawar ih 200 deal kapan abi mah nembean nawar ah ih nawar 150 deal 100 bae 100 bae geus deal 100 lah deal siap dangdanan di mana abi di dandan di ditu bae siap kuat lah ampun aing kareka dia gagal kieu mah. Ya, ayo eceh hayang di dangdanana juga kumaha? Hayang juga artis abi mah. Hayang juga artis saha? Michael Jackson. Atuh Michael Jackson mah pameget ai. Mike Tyson. Ulah Mike Tyson. Hayang juga Bang Bang Pamungkas. Atuh teh pemain naon? Abi mah hayang juga artis geuning, anu nu cantik teh geuning. Oh, eta mah eta. Geuning. Heeh, tah eta pokona mah heeh. Kan ieu teh kan meureun Osep teh kan kedah meser make up. Terus meser nu hideung, nu jangkana halis areng. Terus teh kapan tadi atuh terus nuhunkeun 150. Ji, eta mah beda. Ai masalah buruh make up mah nya sakitu kan. Ai jang meser make up mah beda deui eta mah. Atuh lah geus teh. Moal, moal. Nya mana be artosna be ka dieu? 200 bae. Lah, moal cekap. Mahal ayeuna mah. Nya eta mah teu langkung bade meureun lamun cenah 200. 200 mah juga Mike Tyson. Engke mun tos cantik ke tambahan deui. Lah atuh ayeuna demal moal cekap ieu teh moal naraek ieu masalahna mah. Engke deui. 100 deui atuh 100 deui. Engke deui. 100 deui. 100 deui, 100 deui, 100 deui. Moal apa cenah meh cantik. 100 deui, 100 deui. Ambe, ambe cantik juga di. Ih, nih hese pisan. Enggak atuh. Nya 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 heuh heuh heuh. Ya, oh. Ya, tungguan we di ditu di saung. Di nu tadi. Moal. Atuh osio kamu bohong. Nah, moal osio peterang ngebohong. Budak pang solehna. Bohong wae. Ini teh nih hese bisa nih di deohna. Lumayan tuh boga duit cendut. Ngan ieu teh kurang euy. Mun bisa mah kudu di dieu deui ngan hese euy alah batan teh Mang Buliter. Mang Buliter mah bari keneh di diohna. Ieu cendut ieu. Ongkoh deui sini ini mah kitu wajar hese di ala duitna teh tapi kan aing lumayan ulin teh. Sawana. Wih. Ayam marpocep. Wah, kenaon sia di dieu? Wah, untung keur kieu mah. Asik mah bae anjing aing. Ah ya. Terus di Baghdad. Ujug-ujug teh ka Baghdad sia mah. Ngangon meri. Ah, sia geus sebelah taboloto deui bae kok sakit. Ya aduh. Kumanya. Kunaon sih eta? Wayahna rusuknya Osep. Aduh, mah bisa lila. Kunaon sih eta? Henteu. Wayahna nya aduh keisukan deui Osep eka ditu heula. Atuh aing sorangan deui. Iya, atuh bieu ek ngangon heula itu tuh onta can dipara bukan. Oh, mau onta tadi tuh mau onta. Mau onta jeung penguin heula nya. Ah, anjing eta datang aing si kehet langsung indit. Aing jiga nu aya kumaha boga nu salah ka aing teh eta mah. Ya teh cia teh mani lami-lami teuing atuh nya. Meser bedak teh pergi meser bedak sareng lipstik. Abi teh rek dandanan artis. Wae lah bentuk artis nama nu penting mah artis we namina. Nu penting mah jiga artis we di dangdanan bae lah ambe aki olotna tambah cinta ka abi. Tambah bogoh ka abi aki olotna. Ke mun abi penag aki olot teh cenah. Hujan, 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 hujan. Nah, geus ayo, geus ayo ya. Ayeuna tinggal dangdanan. Pokoknya tos artis we a nya. Partos Nya kayak artis juga abi mah. Michael Jackson keun. Nya coba partos Oh, artis istri. Nya, gila, maaf, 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 maaf. Ya, artis. Ya makeup artis pokoknya moal aya pokoknya mah. Oh. Atuh ya kokot nang mani kasar a. Atuh naha make kokot lain make kapas, lain make kitu geuning. Naon? Anu, kitu geuning. Oh, eta teh poho tadi tinggalin geus ayeuna mah make kokot we heula. Oh, nggak ieu teh rek cantik urang. Ih, cantik tuh tenang we atuh. Ai cantik wallahi. Pokoknya mah, oh, moal aya we pang cantik Oh, si mah we cantik pokoknya ah, mah. pokoknya mah. Ah, ambung anu butut. Ah. Anu yos juga artis anu butut ge. Ah, iya, oh, moal aya, wah, pokoknya mah. Atuh lah kan jeung abi euy. Jiga Katy Perry we pokoknya mah. Das. Can, sabar, sabar. Oh, ieu mah. Ya teh cantik ah. Oh, cantik pisan. Nah, kena setik deui. Wah, geus beres. Ya bakal resepan ya. Nya, yakin ya. Mau bohong. Moal, siapa teh pernah bohong aing teh mah. Deal, tambahan mana? Hah? Aku udah ditambahan dulu. Nya dong, perjanjian tadi tambahan. Aki olot bogoh aing. Iya, cantik. Nah, kan. Tambahan deui lah gampil Nah, masalah acis ai kieu mah. Nah, ai geus kieu mah nya. Ah, Osep OTW heula. Mana? Bade ngopi dong. Tuh, nuhun sami-sami nuhun. Sok lah. Kade kade nging kana sirkusnya. Ah, mereka kedua, harus berbeda. Ngikutin aku artis. Ah, berbeda. Ya hujan, makeup abi kehujanan. Wah, wah, ya tingali abi tos dangdan. Aing nu ngadangdanan. Ah, iwa mah, iwa istri mah kitu. Ih, mending kene ka uwa pameget. Iwa mah, ya abi tingali nih cantik. Abi, abi nu juara suka ki alot. Astagfirullah. Ah, dukung ya ku ya abi nu cantik aing nu ngadangdanan. Ya. Nah, we ke mana? Ya tuh ulah ditinggalkeun. Ditinggalkeun. Eh, ulah. Ya gerak. Tingali ngaca. Nah, entos naon? Ih, abi nu cantik jiga jengkelin. Jadi dangdosan ku saha ieu eta meni kitu. Ku si Aa cenah make up artist. Mana naon? Ah, Abi teh Ya, sing leres ari dangdanan teh mah nya mani kieu si Aana meureunana rada dengdek di meureunana. Ih, lumayan. Nah, Ini cantik wah lain ih. masalah cantik nah ya Allah dah kamari mah untuk kieu tuh kitu teuing teu. Ya apa abi teh kurang bodasan suara aki-aki olot teh gitu. Oh, kurang bodas-bodasan. Oh, kurang bodasan Jadi kieu. make up artis gitu. Oh, make up art. Abi mayarna meni mahal coba. Sabaraha? Oh, 5 juta. Astagfirullahaladzim 5 juta. Heeh juga. Abi cantik ya, Wak. Atuh Uwa. Ih, iya Uwa tingali ieu. Tingali. Astagfirullah. Ya ayo tingali Uwa. Aing boga amat teh beungeut.